Ele meneresepnya di dieu mah seueur kekembangan. Aya mawar, dahlia, kembang sapatu, sareng nu sanesna. Pulasna ge warna-warni deui. Podas, beureum, kayas, koneng, pokona mah lalucunya. Matak endah, tur matak betah. Dina basa Sunda aya ngaran-ngaran kembang rupa-rupa tutuwuhan. Upami di sakola mah sok dipiwarang ngapalkeun ngaran-ngaran kembang tutuwuhan ku ibu sareng bapak guru. Biasana dina pangajaran basa Sunda anu waktosna kaleresan sakadap deui ka waktos bubar sakola, ibu bapak guru sok ngajak pikeun papayun-payun ngawaler patarosan aranjeunanana ngeunaan sesebatan tadi. Anu pangpayuna ngacung tur waleranana leres sok dipiwarang uih ti payun. Tah, ku cara kitu urang janten enggal apal. Kumargi kajurung ku hoyong pangpayuna uih. Tah, ayeuna urang tataan yuk ngaran-ngaran kembang rupa-rupa tutuwuhan. Ngaran-ngaran kembang rupa-rupa tutuwuhan. Kembang cau, jantung. Kembang pare, ringsang. Kembang gedang, ingwang. Kembang jambe, mayang. Kembang awi, embrek. Kembang kawung, pengit. Kembang bolet, atela. Kembang cengek, mencenges. Kembang bawang, uleted. Kembang waluh, alewoh. Kembang genjer, gelenye. Kembang laja, jamotrot. Kembang bako, bosongot. Kembang kadu, olohok. Tah, supados enggal apal, urang bari nembang yuk ngapalkeunana. Prung ah. Kembang cau jantung, kembang pare maringsang, kembang gedang mah ingwang, mun kembang jambe mayang, kembang awi mah embrek, kembang kawung mah pengit, kembang bolet eta mah atela, mencenges kembang cengek, ulated kembang bawang, alewoh kembang waluh, gelenye kembang genjer, kembang laja jamotrot, kembang bako bosongot, kembang kadu eta mah olohok. Kembang cau mah jantung, kembang pare maringsang, kembang gedang mah ingwang, mun kembang jambe mayang, kembang awi mah embrek, kembang kawung mah pengit, kembang bolet eta mah atela, mencenges kembang cengek, ulated kembang bawang, alewo kembang waluh, gelenye kembang genjer, kembang laja jamotrot, kembang bako bosongot, kembang kadu eta mah olohok.